Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Sabanyakeun puja ge syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang tiasa hadir di tempat majelis ilmu ieu dan radaga ibadah Allah Subhanahu wa taala nyata melalui pengawasan yang mudah-mudahan urang ridho serta maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Dina Sabtu kaopatena kaping 22 Juli atanapi kaping 4 Muharram kagiliran Bapak Ustadi Ansori selaku anu bade masihan tausahna biasa kajianana nyaeta tafsir Al-Qur'an anu nyandaktina bukunya kitabna Royul Bayan. Alhamdulillah anjeunna parantos tetangah taunga urang sadaya sanos anjeunna me sumping teu banyak sarari rupina mangga waktos dihaturanan Pak Ustad. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ikhwatu iman jamaah jitu ngaji poe Sabtu Masjid PD Persis Kabupaten Ciamis anu kusim kuring depi hormat urang neraskeun hanca ti payun teh dugi ka mana Bu? Pak, emot keneh hilap keneh. Pertemuan terakhir dugi kal muhadarah ar-rabi'ah materi perkuliahan anu kaopat at-tawajjuh ilal Ka'bah fi shalah menghadap Ka'bah dina waktu salat. Nah rujukannya surat Al-Baqarah ayat 142 dugi ke 145. Nah, lembaran pertama juz kedua tuh. Nah, saya kulus supaha. Nah kamari kantos dibahas ngeunaan tafsir global ya, kandungan ayat secara umum. Nah ayeuna urang lebet kana materi kajian khusus dina kitab tafsir ahkam ieu nyaeta bahasan ngeunaan hukumna. Al-ahkamus syar'iyyah, kandungan hukum-hukum syara'na. Tina ayat 140 hiji dugi ka 145 dina surat Al-Baqarah. Nah, emot keneh Bu ayatna. Nah, jadi ayat itu lungsur berkaitan sareng peralihan kiblat salat ti Masjidil Aqsa ka Masjidil Haram. Anu mana sikap sapertos kitu teh menimbulkan pertanyaan urang-urang Yahudi kunaon cenah Muhammad jeung balad-baladna kiblat salatna teh hayu we pundah-pindah. Saya qulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihimul lati kanu alaiha. Nah berkaitan sareng hukum syarana dina ieu kitab dibahas opat permasalahan. Anu kahiji al-hukmul awal, hukum yang pertama mal muradu bil masjidil haram fil Qur'anil Karim. Naon anu dimaksad ku istilah Masjidil Haram dina Al-Qur'an. Pandina ayat anu tadinya Bu. Utamina ayat ka 143.
Qad naro taqalluba 144 ya. Qad naro taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka kiblatan tardoha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ayat 144. Qad naro, teman kami apal surah Allah Nabi Muhammad. Taqalluba wajhika fis sama. Kumaha anjeun teras-terasan tungguh tanggah wae ka langit. Lantaran anjeun hoyong upami kiblat salat anu salami ieu teh mayun ka Baitul Maqdis di Palestina ngalih kana kiblat anu dipikahoyong ku anjeun. Falanuwalliyannaka kiblatan tardoha. Nah tarasa Allah diwaler hartosna kahoyong Nabi walau tidak diungkap secara langsungnya tapi mung sekedar dengan bahasa tubuh pan kitu nya Bu. Nabi nyuhunkeun ka Allah ngalih kiblat teh teu langsung secara lisan eta teh tapi dengan bahasa tubuh. Naon luak lieu we anjeunna kitu nya. Sugan Jibril teh turun ayeuna mah nyandak wahyu sehingga kiblat salat tiasa ngali ka mana? Nah ka hoyong Nabi ka Masjidil Haram. Maka diwaler ku Allah fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Maka ti ayeuna sok hadapkeun raraya anjeun dina waktu salat teh mayuna ka Masjidil Haram. Tah aya kecap Masjidil Haram di dinya Bapak Ibu. Nah muncul pertanyaan, mal muradu bil Masjidil Haram fil Quran? Naon anu dimaksad Masjidil Haram dina Al-Quran? Warada dzikru al Masjidil Haram fi ayatin mutafarriqah minal Quran Al-Karim. Penyebutan kata Masjidil Haram dina Al-Quran teh tersebar dina sababaraha ayat gitu. Wapis sunnatil mutahharah oge dina sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon oge wa kusidau bihi iddatun ma'an. Dan yang dimaksud dengan Masjidil Haram baik dalam Al-Quran ataupun dalam hadis iddatu ma'an, memiliki beberapa makna. Nah jadi hartos Masjidil Haram teh sanes hiji tapi seueur. Naon wae cenah maksad tina istilah Masjidil Haram teh al awal anu kahiji nu dimaksad Masjidil Haram dina Al-Qur'an teh nyaeta Al-Ka'bah. Ka'bah nanya Pak, bangunan hitam persegi 4 gitu. Anu sok dikurilingan ku para jamaah haji atau umroh nalika tawaf. Ta eta nu dimaksad Masjidil Haram teh Ka'bah. Tau pami anu dimaksad ku Masjidil Haram teh Ka'bah, naon dalilna? Eta tadi ayat tentang kiblat itu, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Pek hadapkeun raraya anjeun dina waktu salat teh ka Masjidil Haram. Ai jihatun. Nyata ke arah Masjidil Haram. Nah jadi Masjidil Haram itu nyata Ka'bah. Jadi dina waktu salat urang dipiwarang madep ka Ka'bah. Jadi upami tadi ayat pawali wajhaka syatral Masjidil Haram, hadepkeun rarai anjeun dina waktu salat mayun ka Masjidil Haram, ta maksad Masjidil Haram teh nyata Ka'bah. Gitu. Anu kadua asani anu dimaksad Masjidil Haram teh al masjidu kulluhu, masjidna secara keseluruhan. Pan istilah Masjidil Haram tanya Pak gitu. Benten sareng Ka'bah.
Ari Ka'bah mah aya di lebet Masjidil Haram. Ari Masjidil Haram mah sanes mung Ka'bah nyalira. Walaupun engke kecap Masjidil Haram teh aya nu maksadna Ka'bah eta. Nah, upami istilah masjid ayeuna nu disebut Masjidil Haram gitu, maka bangunan-bangunan yang ada di seputar Ka'bah itu. Nah, bahkan ayeuna mah mas'a, ya Pak, naon mas'a teh? Mas'a, naon mas'a teh? Mas'a teh tempat sa'i. Pan ayeuna mah Safa dan Marwah itu tos lebet karena bagian kana masjid ayeuna. Pan kapungkur mah nyapa pun nalika Ka'bah dibangun teu acan ada bangunan-bangunan permanen yang mengelilingi Ka'bah yang didefinisikan masjid itu. Nah itu. Bala mah Ka'bah teh lowong we kitu nya. Gitu. Jadi mun jamaah haji baheula nya tawaf ngulingan Ka'bah teras sa'i teh nya antawi Safa sareng Marwah di tempat terbuka kapungkur mah. Nah ayeuna mah nya Safa dan Marwah tempat orang melakukan sa'i itu nah ada di lebet Masjidil Haram. Nah jadi numutkeun makna anu kadua nu dimaksad Masjidil Haram teh al masjidu kulluhu, masjid secara keseluruhan. Jadi bangunan-bangunannya, batasan itu bangunan-bangunan yang ada di sekeliling Ka'bah gitu. Tadi lamun ieu Ka'bah gitu nya Pak. Tah bangunan ieu teh gitu. Maka itu adalah Masjidil Haram. Tanaon dalilna nah diantawisna fi dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeunaan kautamian salat di Masjidil Haram. Saur Nabi, salatu fi masjidi hada nahnya khairun min alfi salatin fi ma siwah illal Masjidil Haram. Itu. Salat di masjid ieu teh leuwih alus tibatan 1000 kali salat di saluareun Masjidil di saluareun masjid atanapi di masjid anu sanesna. Jadi sanapi salat di masjid ieu teh leuwih alus tibatan 1000 kali salat di masjid nu sejen. Nah, gitu sanapinya Pak. Salat di masjid ieu masjid mana Pak? Saur Nabi ya, saur Nabi. Salat di masjid ieu teh leuwih alus tibatan 1000 kali salat. Nah, Masjid Nabawi. Margi Nabi harita nyariosna di Madinah nuju di masjidnya Nabawi. Saur Nabi salat di masjid ieu teh nya langkung sae tibatan 1000 kali salat di masjid anu sejen illal Masjidil Haram, kecuali di Masjidil Haram. Upami di Masjidil Haram sakumaha Pak? Nah, upami di Masjidil Haram langkung sae tibatan 100.000 kali salat di masjid anu sanes. Nah gitu mataknya aya jamaah haji balik ti Mekah hajian teh tara salat kunaon tara salat cenah kuring boga ceng-celengan di Mekah sabara dinten nya Pak, di Madinah sabara dinten. Mun di Mekah sakali salat kali 100.000, mun 5 waktu salat 2 wajib berarti 500.000 kali salat sapoe eta teh nembe nu wajib. Can katamian gono sunat di Madinah sakali salat menang 1.000 nya itu. Kali 5 5.000 nya matak 40 poe Pak di Mekah jeung di Madinah leubeut bati salat teh.
Ya balik ka lembur teh kudu salat. Nah dina ieu hadis nalika Nabi nguningakeun salat di masjid anu ieu nya di masjid kuring nu ieu leuwih alus tibatan 1000 kali salat di masjid anu sejen kecuali di Masjidil Haram. Tah maksud Masjidil Haram teh Pak masjid secara keseluruhan anu tiasa diange salat ku jamaah. Sanes di Ka'bahna wungkul, sanes saket Ka'bahna wungkul gitu. Gitu. Tapi masjid di palih mana wae urang salat di eta masjid, nah nilainya akan mendapatkan 100 lebihnya, lebih baik gitu. Bukan sama, khairun bahasanya, lebih baik. Ya, gitu. Jadi lamun di Masjid Nabawi langkung saya tibatan 1000 kali, lamun di Masjidil Haram langkung saya tibatan 100.000 kali, lamun di Masjidil Aqsa nya langkung saya tibatan 500 kali itu ya. Oh gitu. Nah. Pan ketiga tempat itu tempat yang disucikan, ya Pak. Mekah, Madinah, termasuk Yerusalem, Baitul Maqdis itu tempat-tempat suci bagi umat Islam. Itu. Dan ketika kita bisa sholat di masjid-masjid anu tadi, nilainya lebih dari masjid-masjid yang lain. Tamatak di luar nutilu mah teh aya kaistimewaan nya sakumaha alusna eta masjid sakumaha megahna eta masjid sakumaha moderna eta masjid bahkan bisa dikatakan duplikasina Masjid Nabawi misalnya Pak kan tuh di paling mana tuh anu duplikat Masjid Nabawi aya payungna tiasa muka sami sareng di Madinahnya terus aya anu kubahna tiasa bergeser tuh di mana tuh salah ya nah tetap Pak beda nilainya sarua we di Masjid Al Jabar mah nya Pak jeung di Masjid PD gitu nah termasuk sakumaha megahna Masjid Al Zaitun anger komo bari ngaco mah nya Pak ta eta anu kadua maksud Masjidil Haram teh masjid secara keseluruhan termasuk aya oge gini dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan sareng keistimewaan tilu masjid tadi la tusaddur rihal ila salasatin masajid teu dimenangkeun cenah jalan-jalan Pak ngajugjug ngahaja ka masjid di muka bumi ieu teh kecuali katilu masjid hiji al Masjidil Haram anu kadua wa masjid hada masjid kuring nu ieu nyaeta Masjid Nabawi taras anu katilu al Masjidil Aqsa nyaeta Masjidil Aqsa. Nah jadi masjid anu dituju khususnya itu dengan tujuan ingin mendapatkan nilai yang lebih dari masjid-masjid yang lain ngan tilu Pak di muka bumi teh hiji Masjidil Haram anu kadua Masjid Nabawi anu katilu Masjidil Aqsa. Tamatak urang ngajugjug ka Al Jabarnya sakumaha hebatna megahna eta masjid tetep teu istimewa pan nilai salat nama anger sarua jeung di Masjid PD asali sanu katilu maksud tina kecap Masjidil Haram teh nyaeta Makkatul Mukarramah nyaeta kota Mekah. Jadi maksud Masjidil Haram teh kota Mekah. Gitu. Sakota. Lain sama masjid. Siga Ciamis ya Pak. Ya, satu wilayah gitu. Pan Masjid PD di Masjid PD di Ciamisnya. Ya. Ciamisna teh disebut Masjidil Haram teh. Nah, jadi lamun aya Ka'bah dikeliling bangunan masjid, Ka'bah disebut Masjidil Haram. Bangunan masjid itu pun disebut Masjidil Haram. Tadina ayat nu sanes mah maksud Masjidil Haram teh kota Mekah, bukan hanya tempat yang dibatasi dengan bangunan masjid itu. Pokoknya nama Mekah eta teh Masjidil
Haram. Tati mana ayat anu bisa nuduhkeun yen Masjidil Haram teh maksudna kota Mekah? Surat Al-Isra. Surat Bani Israil ayat kahiji tentang peristiwa Isra Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Maha suci Allah anu parantos asra ngaleumpangkeun memperjalankan hambanya lailan dina waktu peting minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa ti Masjidil Haram. Di mana Masjidil Haram teh Pak? Di Mekah. Ta maksad Masjidil Haram dia di Mekah. Sanes di masjidna Pak. Gitu. Di Mekah. Gitu. Dan dina peristiwa Isra-nya berjalannya Nabi di malam Isra Mi'raj itu pan tadi kawitan di Masjidil Haram. Bahkan Siti Aisyah mengatakan ya, Nabi ge nuju kulem sareng kuring cenah itu. Nah itu. Di rumahnya. Tayata anu katilu. Ya. Termasuk ayat anu sanes anu tiasa jadi dalil ngeunaan mana Masjidil Haram teh kota Mekah nya. Nyaeta pidahu Allah dina surat Al-Fat ayat 25. Humul ladina kafaru wasaddukum anil Masjidil Haram. Humul ladina kafaru maranena teh jalma-jalma kafir. Wasaddukum jeung maranena geus ngahalang-halang anjeun anil Masjidil Haram ti Masjidil Haram. Naon maksud Masjidil Haram teh? Mekah. Nah itu berkaitan sareng kasus nalika harita Nabi sareng para sahabat dina tahun kagenep Hijriah nalika bade ngalaksanakeun umroh. Tapi di tengah perjalanan dipegat ku orang-orang kafir Quraisy di sebuah tempat yang bernama Hudaybiyah. Jadi satu wilayah tempat antara Mekah sareng Madinah. Nah harita orang-orang Mekah nyegat Nabi sareng para sahabat di Hudaybiyah teh maksudna supados anjeunna henteu lebet ka kota Mekah pikeun ngalaksanakeun umroh. Nah itu. Nah, margina engke aya istilah perjanjian Hudaybiyah atanapi sulhul Hudaybiyah, perdamaian Hudaybiyah. Kunaon disebut perdamaian Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah. Semargi kawit nama, Pak, dua kelompok masing-masing kaum muslimin sareng orang-orang musyrik teh nya. Neug tereg duana oge eta teh. Kaum muslimin da panginten nya, Pak. Tos ihram atuh nya. Tos ngalangkungan mikot nya kudu gagal haji nya. Pantos lebet ka Hudaybiyah tos lewat mikot tos niat bade umroh teh nya kudu balik deui gitu. Nah, maksa. Nah, tapi orang-orang kafir oge maksa supados Rasul sareng para sahabat henteu lepet ka Mekah. Akhirnya dibikinlah butir-butir kesepahaman. Butir-butir perjanjian. Nah di antawisna Rasul sareng para sahabat teh teu cios umrohna dina taun harita teh aruwih deui. Nah itu. Nah engke dina sejarah dikenal aya istilah umratul qada. Umroh qada. Jadi ngodoan tahun kamari itu. Dilaksanakeun tahun ke-7 tahun berikutnya. Tak kunaon di kodoan sabab kamari tetulus kunaon ditulus tetulus sabab jalma-jalma kafir ngahalang-halang. Tapi maksud wasaddukum anil Masjidil Haram. Maranehna ngahalang-halang anjeun ti Masjidil Haram. Hartosna tong dugi ka masjid Pak kota Mekah we teu meunang di asupan. Nah itu Masjidil Haram hartosna Mekah. Terasa anu kaopat maksad tina kecap Masjidil Haram dina Al-Qur'an teh Al-haramu kulluhu
Makkatun wa ma haulaha minal hurum. Nyaeta tanah haram secara keseluruhan. Baik itu kota Mekah ataupun di sekitar kota Mekah yang masuk kategori tanah haram. Pana istilah tanah haramnya Pak? Itu. Tanah haram teh naon? Satu wilayah yang tidak boleh dimasuki oleh orang-orang kafir. Itu. Nanti aya batasan-batasan wilayah nah itu. Jadi engke aya rambunanya Pak, aya pelangna tuh, aya bahwa ini orang non muslim tidak boleh masuk ke sini. Itu masuk wilayah tanah haram. Nah, itu. Nah, dalilnya surat At-Taubah ayat ke-25. Ayat ke-28. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hada. Ya jalmi-jalmi anu ariman saanyana ari jalma musyrik teh najasun. Najis. Kotor naon apa? Kotor akidahna, najis kayakinanana, lain najis awakna, lain kotor bajuna, gitunya. Tapi kotor teh akidahna, najis teh kayakinanana. Fala yakrabul masjidal harama ba'da amihim hada, lantaran kitu maranehanana teu meunang. Ya, ngadeketan. Jadi, tong lebetnya Pak. Ya. Ngadeketan wae teu meunang, saking teu meunangna asup eta teh. Sapertos larangan-larangan Allah nya. Dina ayat anu sanes seueur anu ngangge kecap takrobu. Naon di andas Pak? Anu aya larangan Allah pikeun midamel hiji perkara teu meunang dipigawe nya. Tapi henteu nyebatkeun pada melanana, tapi ku Allah ngangge kecap teu meunang dideuketan, la taqrabu. Nah, satu la taqrabuz zina. Teu meunang ngadeuketan zina. Kunaon bahasana henteu zina wae kitu nya, ulah zina gitu. Tapi teu meunang ngadeuketan zina. Satu. Yang namanya zina Pak, itu biasana yaitu nalika dilakonan ku jalma nu boga karep hayang zina teh henteu langsung ujug-ujug eta teh, tapi bertahap. PDKT. Naon PDKT teh Bu? Nya pendekatan heula. Nah bahasa Arab PDKT teh nomena Pak? Nya taqarrub Pak PDKT. Itu taqarrub. Margina upami ibadah ku para ulama disebut taqarrubu ilallah. Naon ari ibadah taqarrub ilallah teh? Ibadah teh PDKT urang ka Allah nya Pak. Jadi urang beribadah teh dalam rangka melakukan pendekatan diri kita dengan Allah. Salat taqarrub. Naon sababna? Ku salat urang tiasa PDKT. Saum taqarrub, dengan saum PDKT. Infak sodakoh taqarrub, dengan infak sodakoh PDKT, pendekatan eta teh nyaketkeun diri. Nah itu taqarrub, PDKT. Nah itu. Nah dina Al-Quran ada sebuah larangan yang datang dari Allah untuk melakukan satu perbuatan yang tentunya itu diharamkan. Nanti biasanya para ulama berkesimpulan gitu, kalau satu perbuatan dilarang oleh Allah dengan menggunakan kata takrabu, itu termasuk larangan bahkan yang sifatnya berat itu. Saking teu meunangna haram pisan itu. Jadi tong bororah ngalakonanana ngadeukeutana we teu meunang. Nah jadi lamun zina tidak dilakukan, tidak diungkap dengan bahasa wala yasnun, walaupun ke dina ayat anu sanes aya apa wala yasnun teh itu. Misalnya dina surat Al-Furqan gitu. Ketika menyebutkan sifat-sifat tentang siapakah ibadur rahman itu gitu. Waladina idza anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wa kana baina dalika qawama.
Terus waladina naon deui? La yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsallati harramallahu illa bil haqqi wa la yasnun, dan mereka pun tidak berzina. Nah, tapi itu mengungkapnya dengan bahasa khobarinya, informatif, Pak. Gitu. Tak upami larangan berzina mah sifatnya insya'i, instruksinya. Jangan. Gitu. Lamun tadi malayasun arannya teh henteu berzina. Tapi lamun larangan zina mah jangan berzina. Tapi larangan berzina tidak menggunakan bahasanya la tasnu, tapi la taqrabuz zina. Itu. Tadi sabab jalmi anu zina teh henteu langsung ujug-ujugnya, Pak. Da biasana nu langsung ujug-ujug mah lain zina, Pak, merkosa itu. Maksa. Langsung ujug-ujug mah merkosanya Pak, maksa eta mah gitu. Kasar. Nah, zina mah suka dengan suka. Kan untuk menumbuhkan rasa suka dengan suka teh bisa sekaligus komo anu teh wauh mah gitu nya. Saha ya jelema teh ujug-ujug nubruk gitu. Nah, orang akan berzinahnya dengan dasar suka sama suka kalau di antara mereka sudah saling mengenal. Pan pintu-pintu perzinahan teh Pak bertahap eta teh nya gini saur Nabi mah mimiti likeun penakeulanya Pak nya itu penak tos penak kumaha nadorun ningali bannya itu tos ningali kumaha mau idun janjian tuh itu kan gitu bertahap. Jadi kakarek pagi henteu langsung janjiannya Pak itu saha cenah ujug-ujug janjian. Nah itu makanya larangan la taqrabu itu jangan mendekati, karena bisa jadi proses orang bisa melakukan perzinahan itu melakukan tahapan-tahapan pendekatan. Anu kedua dengan la taqrabu zina, jangan mendekati itu untuk menunjukkan saking tidak bolehnya. Jadi jangankan berzinahnya Pak, hal-hal yang bisa mendekati saja dilarang. Makanya dina Islam itu ketatnya Pak. Laki-laki dan perempuan anu sanes muhrim teu meunang eta teh paduduaan. Kitu nya. Mau jalan-jalan ya. Walaupun itu tidak termasuk zina nya. Tapi nanti itu bisa dianggap dosa lantaran melanggar larangan teu meunang paduduaan gitu. Nah, itu. Walaupun nanti dosana moal sarua jeung anu zina moal gitu. Tapi itu sudah merupakan pelanggaran sabab naon? Ngalanggar naon nu dicarek teu meunang ngadeukeutan gitu. Margina geuning nya Bu, Ibu, upami di bumi teu aya mahram nya. Nya. Teu aya mahram, teu aya suami, teu aya barudak. Pan teu kan Ibu nampi tamu pameget anu sanes muhrim. Eta teh. Gitu. Koma anu teu dikenal mah nya Bu. Anu dikenal we itu tidak boleh. Jadi upami bade nampi tamu teh yang dipi warang lebet gitu. Di luar we gitu. Nah dianggap tuh sopan cenah nerima tamu di luarnya. Mending teu sopan. Daripada jadi dosa. Ari teu sopan mah ceuk jelema kitu nya. Ari dosa mah ceuk Allah. Tapi itu sakingnya, tidak bolehnya. Jadi tong murah prakna mendekatinya saja sudah tidak boleh. Termasuk naon deui Pak? Anu tidak boleh mendekati teh selain zina. Nah, la taqrabus sholata wa antum sukaro. Jangan kamu mendekati salat ketika kamu dalam keadaan mabuk. Jadi tong salatna nya Pak. Ka masjidna wae nya ngadeukeutana wae tempat salat misalna geus teu meunang kunaon nya atuh keur mabok da moal piwaraseun salat keur maboknya Pak gitu. Teras naon deui Pak anu dina Al-Qur'an ngangge kecap la taqrabu teh ya la taqrabu malal yatim. Nah, ke dina aya sanes aya wala taqulu
amwalahum ila amwalikum. Jangan kamu makan harta merekanya bersama hartamu gitu. Harta budak yatim digabungkan dihijikeun jeung urang nepi ka teu puguh mana milik budak yatim mana milik urang tidak boleh teh. Nah itu bahasanya la takulu langsung. Tapi dina ayat anu sanes mah wala taqrabu malal yatim, jangan kalian mendekati harta anak yatim. Itu saking kerasnya larangan itu, Pak. Jadi tong murah memakannya. Mendekatinya saja artinya apa? Potensi-potensi anu bisa nyababkeun urang nuang, termasuk tadi siga tadi nyampurkeun nepi ka teu puguh mana nu budak yatim mana anu urang, itu jangan dilakukan gitu. Pan memakan harta anak yatim teh Pak termasuk dosa besar ya gitu. Nepi ka diancamna oge siga ngadahar seuneu. Gitu Pak. Ya. Dina surat Al-An-Nisa itu masih. Surat An-Nisa ayat ke-10. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naro wa sayaslauna sa'iro. Sanyana jelema-jelema anu ngadalahar harta anak yatim teh saperti ya'kuluna fi butunihim naro anu ngadahar seuneu kana beteungna. Tak itu ancaman saking kerasnya Pak. Jelema anu ngadahar harta budak anak yatim teh seperti jelema anu ngadahar seuneu hartosna naon? Harta budak yatim anu katuang kurang eta teh piseuneun. Pinarakaeun. Nah, lantaran ayat anu nyapertikeun saur Allah jelema anu ngadahar harta anak yatim teh siga ngadahar seuneu tah cenah eta teh sarua jeung tukang udud. Tukang udud ngadaharan seuneu cenah. Eta sababaraha ayat dina Al-Qur'an yang menyampaikan larangan Allah tidak langsung menyebutkan perbuatannya, tapi diawali dengan larangan mendekatinya. Itu. La taqrabuz zina, la taqrabus sholata wa antum sukara, la taqrabu malal yatim. Termasuk tadi, masih ayat. Termasuk tadi la taqrabu al masjidal haram. Nah itu larangan bagi orang-orang kafir. Yo jalmi-jalmi anu ariman jelema musyrik teh najis eta teh kotor akidahna, najis kayakinanana, lantaran akidahna kotor najis kayakinanana, kafir bukan orang muslim. La taqrabul masjidal haram, janganlah mereka mendekati Masjidil Haram. Ini merupakan larangan kerasnya kepada orang-orang kafir supaya tidak memasuki tanah haram. Makanya sampai hari ini Pak, pemerintah Arab Saudi memegang aturan ini kantenannya. Itu adalah syariat Allah. Jadi mereka yang punya otoritasnya untuk menjaga kesucian tanah haram, ya ditentukan batasan-batasan wilayah. Mana daerah kawasan yang boleh kaum muslimin masuk ke situ dan mana kawasan daerah yang orang-orang non muslim tidak boleh masuk ke situ. Pak, Bu, lamun jalma kafir lebet ka masjid ieu meunang teh? Jalmi kafir Pak, orang non muslim masuk Masjid Istiqlal misalnya, masuk Masjid Al-Jabar kene teh? Tidak ada larangan. Asal bararesih we awaknanya. Nah, eta mah dituntut bersih awakna. Bersih awakna, bersih bajuna, meureun sing sopan gitu. Sanajan jalma kafir kapungur tuh aya sahanya anu bade lebat ka Masjidil Haram, terus istri terus dipiwarang di kerudung. Padahal da teu ngaruh keur maneh namanya Pak, ditiung jeung teu oge. Eta mah hanya sekedar etika saja, adab saja. Ulah nepi asup ka masjid make tank top misalnya Pak. Nya sing sopan we kitu nya. Sanajan keur manehna mah da teu ngaruh kitu nya. Rek muka aurat rek henteu ja gitu. Rek nutupan aurat ge anger ku kakafiranana mah teu ngaruh.
Nah itu hanya sebatas etika. Nah tapi ketika berkaitan jeung aturan syariat, berkaitan jeung urusan akidah, maka secara hukum orang kafir masuk masjid itu boleh. Nah anu teu meunang mah ka Masjidil Haram. Bahkan Masjidil Haram itu bukan hanya ke masjidnya saja, Pak, anu aya Ka'bah di dinya. Termasuk hotel-hotel yang ada di sekitar Masjidil Haram, karena itu ada di wilayah tanah haram, tidak boleh mereka masuk situ. Makanya pemerintah Arab Saudi kalau misalnya ada tamu negara ya, bukan dari negara Islam ya, maka mereka tidak disambut, dihormat untuk masuk Masjidil Haram Ka'bah. Pan biasana apanya? Kalau ada kepala negara, kantenan negara Islam, rata-rata tamu negara itu dihormat oleh kerajaan itu untuk bisa masuk Masjidil Haram, bahkan bisa masuk ke lebet Ka'bah. Tuh kamari Anisnya can jadi presiden, Pak, kumaha ya. Penghormatan ya, pemerintah ya. Tah, orang kafir mah tidak seperti itu, Pak. Ketika mereka ada kepentingan diplomatiknya dengan pemerintah Arab Saudi-nya, tidak langsung dihormat dengan cara diajak ke Masjidil Haram. Biasa, padahal diajakna tamu ke Masjidil Haram itu sebuah bentuk kehormatan itu. Tapi orang kafir mah tidak diperbolehkan. Nah itu. Sebab tanah haram itu dilarang dimasuki oleh orang-orang kafir. Nah itu. Eta maksud jalma kafir najis teh nya pas sanes najis awakna, bajuna kotor sanes, tapi najis akidah. Nah itu tamatak di urang geuning aya naon ngaranna teh nya LDI naon tuh. Jadi anu lebet ka masjid manehna teh nya ya dianggap najis selain dari kelompok mereka. Siga urang nyapa anu teu ngiringan bukan jamaah LDI baheula cenah, tapi duka ieu namanya. Nya gitu sarua sami eta teh. Lemkari LDI terus jamaah naon kapungur teh. Nah, di luar kelompoknya kan itu yang belum mengucapkan syahadat di hadapan imamnya mereka dianggap kafir. Lantaran kafir najis. Teu meunang asup ka masjid. Eta lamun urang ngiring salat di tempat mereka beres salat, Pak, diapel. Nah tamu ka manehna nya itu beres tamu diapel, Pak. Ya, siga ompol gitu ya, Pak. Patilasan urang teh. Termasuk simkuring kantos gaduh pengalaman tuh aya nya tatanggi nya anu ngiringan kayakinan siga kitu. Pangnyaitenkeun bajuna, Bapak Ibu bisi kahujanan, diseuseut deui. Diseuseut deui. Dah enggak pernah najis. Eta para wargi sadaya 4 makna dari istilah Masjidil Haram di Al-Qur'an, Bapak Ibunya. Jadi aya Masjidil Haram anu hartosna Ka'bah nya itu. Aya Masjidil Haram adalah bangunan formalnya permanen di sekitar Ka'bah yang mengelilingi Ka'bah nu sok disebut masjidnya. Tah eta definisi masjidna teh eta. Nah, terus anu katilu aya hartos Masjidil Haram teh kota Mekah na nyalira nya. Anu jadi tempat berpijak Nabi, tempat pemberangkatan Nabi, take off Nabi nya ketika beliau mau Isra sampai ke Masjidil Aqsa itu. Anu kaopat aya Masjidil Haram teh hartosna tanah haram secara keseluruhan yang memang itu sudah ditentukan secara syar'i. Jadi upami pemerintah Arab Saudi Pak ayeuna nangtoskeun batas-batas tanah haram sanes cek raja eta teh sanes. Saur Nabi. Tah ieu batasan-batasan yang orang-orang musyrik, orang kafir tidak boleh masuk ke tanah haram ini. Nah, teras saur As-Sabuni nya dina kesimpulanana wal muradu bil Masjidil Haram huna huwa al ma'nal awwal. Anapun nu dimaksud Masjidil Haram dina ayat nu ieu maksudna ayat 144 tadinya itu fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram teh Masjidil Haram anu makna kahiji naon Ka'bahnya. Jadi hartos pawali wajhaka syatral Masjidil Haram
hadapkanlah wajahmu ketika kamu sholat menghadap ke Masjidil Haram hartosna urang sholat wajib madep ka Ka'bah. Jam 17.18 menit. Tilu deui. Patarosan mangga. Mangga. Setiap orang aktif jangan mendekati masjid. Mohon. Pemainan sekarang kaitan sasi itu ya para sekalian. Orang mampu tidak melaksanakan kurban itu jangan mendekat sholat kami bagaimana? Ya. Terangannya itu. Man wajada sa'atan li'an yudhiya fala yudhi fala yaqrabanna musallana. Saha anu gaduh kamampuhan pikeun kurban tapi teu daekeun kurban tong wani-wani ngadeukeutan tempat salat kami. Sami eta ge maknana teh kecaman keras, Pak. Jadi nalika lah tara kurban sama tong ka masjid. Naon maksudna teh? Saking kedahna kurban gitu. Nyanu mampu. Gitu. Nah, jadi seolah Rasul mengatakan, naon hartina lah rajin salat oge. Naon hartina getol ka masjid. Dititah kurban teh daek lah gitu. Nah itu jadi mana jangan mendekati tempat salat kami itu sebuah ancaman serius ti Nabi hartosna anu gaduh kamampuan masuk kalurban. Ya. Kedua Pak Haji, Ya. Partarosan. Asumsi abi ti alit dugi ka ayeuna nu disebat masjid anu suci teh Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjid Aqsa. Pertarosanana Rasul teh mung sakali ka Masjidil Aqsa teh. Asumsi abdi mah nuju Isra Mi'raj. Apakah ada keterangan-keterangan lain yang menerangkan Rasulullah setelah Isra Mi'raj setelah menjadi Nabi dan Rasul masuk lagi ke Masjidil Aqsa? Satu itu, keduanya masalah harta anak yatim yang tidak boleh dimakan. Aya ayeuna seueur yayasan-yayasan anak yatim seolah-olah mengelola anak yatim dan itu biasanya mengambil dananya itu dari donatur anak yatim. Apakah boleh pengurusnya memakan sebagian daripada dana yang diambil dari donatur? Itu. Ya. Satu, apakah ada dalil yang lain yang bisa menunjukkan bahwa Rasul pernah datang mengunjungi Masjidil Aqsa selain riwayat dalam peristiwa Isra Mi'raj? Si muring can menakan nih. Si muring kita can menakan. Ya. Keur mah Bapak Ibu nyanyabaan zaman baheula mah teu siga ayeuna nya Pak. Teu siga ayeuna. Itu. Ayeuna mah gampil kaditu ka dieu teh. Nya. Teu gaduh kendaraan nyarita oge seueur Grab. Nah, kapunggur mah tidak mudah bepergian perjalanan teh. Nah, terus anu kadua, memakan harta anak yatim itu sebuah dosa besar. Terkait ayeuna seueur yayasan-yayasan yang mengatasnamakan anak yatim atau yayasan yang mengatasnamakan pengurus anak-anak yatim. Apakah boleh yang mengurus harta anak yatim itu mengambil upah buruh ngurus dari harta yang dikumpulkan itu? Upami manehna boga mah ulah eta teh. Nya ari mampu. Lamun teu mampu nya. Jadi manehna lamun teu diburuhan gitu nya, manehna ge teu bisa dahar gitu nya. Nah, itu mah boleh. Jadi memang tadi ada ya, larangan keras teu meunang nuang harta anak yatim. Bahkan
tong nuang langsung Pak, nyampur adukeun wae teu meunang. Bisi naon? Bilih engke eta harta budak yatim teh teu terang, ternyata pacampur jeung harta urang teras katuang ku urang pan abot eta teh. Nah tapi engke dina surat An-Nisa ada toleransi. Nah. Surat An-Nisa ayat ka genap. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Nangke bakal kapenak ayat ieu Pak. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Uji cenah budak yatim teh. Hatta idza balagun nikah nepi ka manehna dianggap dewasa seperti dewasana budak nu geus balig. Nu geus balig teh cirina nya manjing usiana pikeun nikah. Nah itu. Hatta idza balagun nikah. Fa in anastum minhum rusdan, lamun aranjeun geus nganyahokeun yen budak yatim nu diurus ku anjeun baheula keur leutik keneh macan hideng ololeho keneh nya gitu. Ayeuna mah geus rusdan Pak. Naon rusdan teh? Cerdas tuh, pintar ayeuna mah. Mun dibere duit bisa ngabedakeun 100.000 jeung 10.000 gitu nya. Bisa ngabedakeun. Ya, 2.000 jeung 20.000 nya. Pan duit ayeuna mah pahili nya Pak, 2.000 jeung 20.000. Ya. Markiran asugan 2.000 nu 20.000. Nah, jadi geus bisa ngabedakeun budak teh cerdas itu nya. Geus bisa ngitung. Nah, kadituna mah mana geus bisa ngurus hartana sorangan. Jadi henteu konsumtif nya dibere teh beak, pan eta mah budak anu kitu mah. Nah, ieu mah boga duit bisa dicekel, bisa nya golangkeun ku sorangan, da geus ngarti kumaha ngurus harta sorangan, tah itu namina rusdan. Tah lamun aranjeun para wali-wali yatim tos menakan nyaho eta budak terus dan pintar, tong dikekewek wae bikeun. Fadfahu ilaihim amwalahum. Nah itu satu. Jadi harta budak yatim teh bukan milik wali yatim, eta mah budak yatim. Ya, geus bisa ngurus sorangan mah bikeun. Da lain nu manehna. Anu kadua, wala taquluha israfan wa bidaron. Ayat baru. Ya. Jadi ulah aranjeun ngadahar harta eta budaknya, israfan dengan berlebihan, wa bidaron dengan tergesa-gesa, ayak barunya samemeh manehna balik manglah mengpeung leutik keneh mengpeung can hideng ieu harta teh aya di dieu keneh urang daharan we cenah nya urang manfaatkeun pan ke geus balik mah kudu dibikeun teu meunang. Nah itu larangan, tidak boleh. Nah wa man kana ghaniyan falyastafid wa man kana fakiran falyakul bil ma'ruf gitu. Man kana gonian saha anu goni, naon goni teh? Beunghar Pak. Maksud beunghar di dieu panyukupan, teu kedah jadi miliarder gitu nya gitu. Teu kedah duitna triliunan Pak. Maksud beunghar teh henteu miskin, henteu kokoro nya. Henteu dahar ngandelkeun batur, urang ge boga keneh jang dahar isuk mah nya. Itu goni Pak eta teh. Hartina anu bisa keneh tuang ngandelkeun harta sorangan ulah nuang harta anak yatim. Waman kana ganian falyastafid. Kalau mereka orang kaya bisa daharnya boga jang daharna sorangan teu ngandalkeun harta budak yatim, falyastafid, bersikap ifah lah dia. Naon ifah teh? Tahan dirinya ulah hayang ngadahar budak yatim, harta budak yatim. Nah, waman kana fakiron, tapi lamun nu ngurus budak yatim teh fakir gitu. Fal yakul bil ma'ruf. Gitu. Maka bolehnya mereka memakan sebagian harta anak yatim itu bil ma'ruf, dengan cara yang ma'ruf. Naon ma'ruf teh? Baik. Hartos asal ma'ruf teh Pak dikenal. Jadi mun cek bahasa orang mah wajar lah nya meureun ari milu dahar sakali-kali mah wajar lah. Nah, jadi dengan cara yang wajar boleh.
Nah jadi ayeuna lamun kieu kumaha cenah banyak yayasan-yayasan anak yatim ya. Anu otomatis mereka ketika membangun yayasan itu tujuannya mulia memangnya Pak, ngurus budak yatim. Nah lantaran sorangan teu bisa ngamodalan meureun nyuhunkeun bantosan kanu sanes. Bapak Ibu, ketika ada yayasan ngurus kegiatan sosial Pak, gitu. Bolehkah mereka mendapatkan upah? Boleh. Ya. Nah, lamun itu tina infak sodako nu sifatna umum, engke ada bagian tina amilin lah boleh lah. Gitu. Boleh. Tapi lamun budak yatim hartana anu memang kuno masih kenteh memang niatna jang budak yatim tayu mesti hati-hati. Bisi pengurus yayasan teh engke ngadahar harta budak yatim. Padahal balaleunghar. Padahal karena geuning kamari kasusnya aya lembaga naon namanya teh sosial tapi pengurusnya dipasihan mobil Alphard gitu banyak itu. Nah itu mah sudah terlalu berlebihan sebetulnya gitu nya. Pakai usaha gitu. Nah kamu lamun eta memang judulna harta budak yatim pasti anu masihan teh jang budak yatim eta teh mesti hati-hati pisan. Dan memang biasana iya Pak eta teh naon ngaranna teh jitu Pak eta nya. Taktik yang jitu keur anu ngumpul-ngumpul duit kitu teh. Matak baheula cara Al-Zaitun. Nah, cara Al-Zaitun ngumpulkeun duit saloba-loba teh nya dengan cara menyebarkan formulir brosur nya bantuan atau yayasan anak yatim. Pan salah satu hasil investigasi yang pernah ketemu gitu. Baheula mah geuning seueur nya di minimarket sok aya jalmi nu ngajaranteng. Nah, masih amplop yayasan anak yatim. Nya termasuk di nabeus eta teh gitu. Setelah diinvestigasi ternyata itu yayasan bodong, Pak. Termasuk itu salah satunya adalah teknik model Al-Zaitun. Matak baheula pernah diusut ayeuna mah teu usum deui. Ngan eta teh memang jadi karunya nya kanu bener. Nya karunya kanu bener-bener jang budak yatim jadi nya katempuhan buntut Panji Gumilang. Nah gitu ya, tidak boleh. Jadi lamun wajarnya bagi mereka yang memang tidak mampu jada lamun teu milu didinya kudu kasah deui itu boleh dan itu pun tidak boleh berlebihan. Setengah genepnya setelah kayak sambung deui. Sana suakna mudah-mudahan insyaallah urang tepang deui. Sakitu anu kepihatur kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Ustadz parantos sadaqah ilmu nembe kaunya ku urang sadaya tingawitan 4:30 rengsia 4:30 kalau sajam. Alhamdulillah ku ayana tausiah atau siraman rohani ya urang bisa nambah amal nambah ilmu. Mudah-mudahan urang biasa ngelaksanakeun ini ibadah Allah Subhanahu wa taala. Ku kituna pangosan urang tutup ku doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hada wa astaghfiru lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.